isuk. Masya Allah, nges beres ngepel, nges beres kukumah, nges beres nahrecai. Datang salah kiti mesin, manggakang leut kopi. Bih, Masya Allah. Anak kurang es, nah. Masya Allah, ditampek anaknya. Kenan mah, kena gonjleng, jeng dia sekolah. Anak kan ngeletik di gonjleng, bari nampek anak. Ngecok, cai dina mangkok, ngepel gila. Nya ngagonjleng, nya nampek anak, nya ngepel sukuna kila. Aya kotok neuk asup. Sabar apa gawean coba bu? Opat pagawean di gawean ku awewe dengan waktu bersamaan, dengan waktu yang singkat. Tapi lalaki sanajan akalna salapan, tapi kandel batokna. Batokna kandel. Isuk-isuk bae teu mesti ngopi. Ngopi. Diuk na korsi ngarokok. Meni peot-peot bibir ge minum rokok. Ngeclok iya, ngeclok ila kopi. Mak. Lap mak lap. Cek urang mah. Lempang nya. Da pamajikan keur sibuk di dapur. Mak lap mak ngeclok. Allah. Lain bolohon sama bu. Kandel, kandel. Ih, kos terdosa ngabolon-bolon salaki. Kandel batok otak. Nah, ibu kudukan ini sengaji mah. Kunaan tak bapak dianya. Kopi na dicing bah dirinya. Eta mah engke keriput tinggi sengaji. Kandel batok otak mah. Lain-lain ngedul bapak dia mah lain. Kandel batok otak. Nah, gitu. Kandel, enggak sekali mah. Urang saling memaklumi. Kandel, patok kotak mah. Jaya tak itu. Bukti na pun kan. Jemaah orang si mereka harti baik. Bukti na. Lamun salaki ibu nyen pagar awit deh. Di gegir imah. Di na teras. Tek. Eta bu enggak nyen pagar menyen pagar baik. Ayo tay kotak di na lihir. Dina keramik digigir manehna naon daek miceun malah manundun kopi karendeng jeung teh kotok eueuh jojong bae aing kumaha cek pamajikanna pak jojong karena lamun lalaki mah mengerjakan satu pekerjaan kandel otakna akan husu kana eta pekerjaan kana kurang tah pangdengean berarti lamun salaki digerokeun keur digawe ulah nyalahkeun torek ya bapa de torek lain torek eta keur kandel pandang teruskeun agok terus naik ka luhur langit lah peteleh naik ka luhur langit. Di mana? Di Masjidil Aqsa. Di Masjidil Aqsa. Tadi sholat dina 5 tempat, papanggihan jeung 17 papanggihan. Orang dilalah bakal aya sholat 5 waktu, 17 rokaat. Naik ka luhur langit, datang ka luhur langit. Langit ka hiji, papanggih jeung Nabi Adam. Langit ka dua, papanggih jeung Nabi Allah Isa. Jeng Nabi Yahya alaihi wassalam. Langit katilu papangih jeng Nabi Yusuf. Langit keopat papangih jeng Nabi Idris. Langit kelima papangih jeng Nabi Harun. Langit kegenap papangih jeng Nabi Musa. Langit ketujuh papangih jeng Nabi Allah Ibrahim alaihi. Masya Allah naik kaluhur langit. Ngehiber naik taraje nu disebut mi'raj. Mi'raj eta naik taraje alat naik dina aroja ya roju isim alatna mi'rajun mi'raj itu alat naik taraje di langit kahiji di dunia ka langit kahiji hiji langit kedua dua langit ketujuh tujuh karoprop hiji dalapan kamustawan hiji salapan karas Allah nyeta 10 jumlah taraje neteh 10 taraje langit kahiji papangih jeung Nabi Adam. Nabi Adam nuju calik mikir. Katingali ku Kangjeng Nabi nuju calik. Eta Nabi Adam. Tinggalikeun we ku Kangjeng Nabi. Ngaleut eta Nabi Adam. Sape meurnya? Ceuk Kangjeng Nabi. Jibril. Saha eta nuju calik nu ngaleut Nabi Adam. Pan carik bae pan geus kolot. Saeta anu kolot eta jalma eta sanu carik di kursi. Neuleuh ka surga, neuleuh ka belebah kanan. Seuri.
Nelek ke belah kiri, ceri. Cek Kanjeng Nabi, ya Jibril, hei Jibril, man hada, hei Jibril, saha eta. Dijawab ku Jibril, hada abu ka Adam, eta teh bapak Anjeun Nabi Adam. Oh, kunaon lamun nelek ke belah kanan seri, kunaon lamun nelek ke belah kiri ceri. Dijawab ku Nabi, kunaon ku malaikat Jibril, nelek anak incunan ayah di surga. Nele kabel bah kanan, nele anak incunan nu aya di surga. Nele kabel bah kiri, nele anak incunan nu aya di neraka. Ia dilalah ka urang kabeh. Kolot mah bunga, lamun nele anak bunga. Susah, lamun nele anak susah. Dilalah Nabi Allah Adam, nele kabel bah kanan seri, kerana nele anak incunan nu aya di surga. Nele kabel bah kiri cerik, kerana nele anak incunan nu aya di neraka. Ia dilalah ka urang kabeh. Kolot mah bunga, lamun nele anak bunga. Milu susah, lamun nele anak susah. Lain ku hayang dibelek lain, yes bunga, lamun nele anak bunga. Malah mah kadang-kadang anak nuboga masalah, minantu nuboga masalah masalah mah. Tapi urang teu bisa hees. Kumikiran minantu nuboga masalah. Akur bu akur. Masya Allah, urang mah hees di kamar ngahulung. Anak mah jeung minantu urang di tengah imah hees jeung incu urang. Teu cium-cium nu boga masalah kuat kerek sagala. Cek minantu na minantu urang nya gedut, nya kebuk. Hees di tengah imah boga masalah kuat kerek rebo. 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 Kumaha cek anak urang? Kemis. Kemis, kemis. Kumaha cek incu urang nu gede rada gede. Senen, senen. Nu boga masalah merebo kemis senen. Ulang mah di jero imah di kamar teu bisa hees. Kumikiran anak jeung menantu. Kongkorongo kahiji kadenge. Kongkorongo. Cek urang jam hiji. Ke jam jam 3 deui. Kayaknya subuh tah, can hesti bae. Geus subuh mah aya. Kotok jago diudangkeun jam hiji teu daekeun hudang jam 2 teu daekeun hudang neuk subuh teu daekeun hudang ceuk kotok jago gebleng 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 palalong jol we kaum ka mesin nabuh tongtrong palalong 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 ceuk beduk gebleng gebleng subuh deui. Kotok nurada jalan-jalan jorok kotoknya nuka karak bisa itu ya tongkorong ngokte majina sasapihan teh kakarak ngok bucek nulutik teh kakarak subuh deh Kanjeng Nabi panasaran kinten ibu sekedik deh panasaran ka surga kilo bener di surga robaan aya nu ngaroko aya nu nyarande aya nu nginum aqua di surga ditelak-telak ku Kanjeng Nabi mayoritas penduduk surga teseurna jelema fakir jelema miskin anu rajin ibadah teu saeutik jelema sugih nu rajin sedekah panasaran deui Kanjeng Nabi kieu. Dulu kabel bah kiri, buh, di neraka, buh, diterak-terak ku Kanjeng Nabi. Mayoritas rata-rata penduduk neraka eta awewe. Eta awewe ibu, ulah surah kima surpai. Mangga tinggalin kita dardir sarahna. Awewe, so si Kanjeng Nabi ku naon loba ka awewe.
Masya Allah, bakaweh. Ditelak-telak ku Kanjeng Nabi, urang mana kitu? Naon urang dayeunang seuhuh. Sampaikeun Kanjeng Nabi daros kieu punten Jibril. Kunaon di neraka loba kaweh? Digawe loba kaweh, dihandang HS ka HS deui, pagaweanna teureun-eureun ngurusan. Masya Allah, pagawean tapi eueuh tapakan. Lalaki mah aya tapakan, ka sawah macul meunang dua kotak, aya tapakan dua kotak. Tapi ibu-ibu mulai kudang HS ka HS deui eueuh tapakan. Kukumbah geus kotor, daharan dahar kotor deui, kumbah deui, baju disusuhan rada beurang garing dipake deui, kotor deui, nyusuhan deui, kukumbah deui, sasapu deui, bapana ngarokok, nguyuh puntung rokok pabalaka, sapuang deui. Eueuh eureungan. Tapi kunaon di neraka loba kawewe? Naon tah teu ngaji Jibril? Naon tah teu puasa? Naon tah teu salat? Naon tah teu zakat? Cik malaikat Jibril, lain teu salat, lain teu rajabahan, lain teu muludahan, lain teu puasa, mun hiji doang akibat kufur nikmat. Kufur nikmat kumaha Jibril?